Aduh, iya bos, kudu kumaha ya urang. Kumaha naon di sia? Atuh malakan batur wahasilan, kamari dibere oncom, kuari dibere jambu atah, sial dong lah. Oh bener, can pernah be dibere duit mah nya dia ya. Oh bener. Geus lah gandeng lah, dia lah ngadengin seduaan. Eta sia kos malara be pan lieur kana hulu meureun nya dia nya. Oh. Atuh lagian saya mah panas-panas sos kieu garandeng, geus mah beuteung aing lapar. Geus yang istirahat lah, geus mau labur itu. Geus atuh lah. Ayo lanjut lah kemana baru mulin? Ayo tuh. Geus. Woi, cewek tuh. Aisyah main kabogoh-kabogoh bae deui. Ah, emang ganteng mas the best. Ya is the best, is the best naon lah banget dong kurang cau. Aing kabogoh na badan. Nah, geus kumaha sia bela. Paranas kieu. Sia di baca bae. Gini gini gini. Ya, kabogoh aing. Loba. Oh, eta mah si Jo. Kalian ya, emang eta anak gitu. Eta ngaranna si Jo, kan salah kan. Pas ya sa, mending urang kaget yuk. Iya tuh. Yuk, yuk, yuk. Hiji, dua, tilu. Sia mah panas-panas kieu main dadarkeun bae. Atuh sia di dieu keur naon? Keur ngintipnya. Naon ngintip sabeun sia sujon bae di hirupna. Aing geus nyaho sih ngintip si Intan tadi. Lain si Intan, tanya si eta. Oh, iya, ngintip pan, darah dong. Geus lupa omong sia, tadi aing nyaho sih ngintip si Intan. Oh, aing. Lah sia, bener ge ngintip. Ulah suka bohong sia. Ento aing. Awas sia ngabohongnya, digalepakan gue ini ya. Sia kelepakan gue. Eh, sia wani-wanian ka aing. Sia naonan. Bansos. Aisyah panas-panas ngomong bansos bae deui. Atuh kan bansos teh duit, emang sia embung duit. Eta sia teh kana geus nyaho duit jing. Atuh lah, sia kolot kolot teh nyaho kana duit jing bolong. Eta sih ngomong usah bener bae. Atuh iya, aku kan hebat. Iya lah, duit duit, emang atuh duit dah. Ya, aing teu boga duit ya, aing makanya ditanya ka si Arya, Pak RT hirang ngaluarkeun bansos. Geus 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 cari cing deh. Panas-panas. Coba aing nanya kadua, sia duaan, bosnya ke marana ya. Bobo, bos bos aing cara peon lelempangan BS gitu. Sudah aing sia keur naon rame di dieu. Kepo sih si keneh ge. Eh, sia nyaho aing ngeundeung cewek le. Cewek di mana sia? Aing tadi nyaho sia nadeung tadinya tadi cewek keur nyapuan. Mana cewek na? Heuh, sia eueuh tuh. Atuh lah jangan geus nyapuan ge goblok sia. Eh, Oh, pasti bisa nyaho, lunjak. Di aku pan aku mah punya indra ketujuh. Asik, bener sih ngomong. Atuh iyalah, nggak kayak lu pada lu mah cemen. Ya ngomong. Anu tak? Oh iya, bansos di mana ya? Tuh di sawah keur bagi-bagi. Ya, ya, tuh, tuh, tuh. Deh, sia. Tadi teh. Perasaan aing di sawah mau bansos. Kenapa ya? Ih, jelas ya. Ulun beurina. Ya, bisik-bisik bae sih, ayo tuh. Gedang-gedang. Sia mah di mana horeng jing di sawah bansos. Sia mah berbagi tutut. Oh jing, atuh bansos malah di sawah di bal desa. Kalian mulungan sepat gitu sia. Ingin ngembang piring yang daripada mulungan sepat. Tuh. Itu lah sia mending kabeh mending mulungan tangkil gitu. Eta. Kasihan kasihan bae. Ayo lah, babut. Iya, anak buah aing kamarana deui, aing mah tinggalkeun sorangan bae. Katimu mah bos-boskeun ku aing kaletang. Terus lah mendingan aing nungguan bae di dieu lah eta budak duaan. Lieur ja.